Sumping Sadrek Prabu biwakana atur nuhun. Jigana poe ieu ta anu ngaran Setyaki teh rubuh da. Ya mudah-mudahan we atuh. Dewi Setia Boma bakal kagonol ka nagara kaula. Nuhun, nuhun. Wah, biasa kaboyong. Bakal jadi bojo kaula nomor genep. Amuing. Nuhun. Nepi ka kitu. Parantos aya widi tinu sepuh geus. Geus bari nyung. Dina inditna oge kabeh nganturkeun. Sanajan bari bararaeun. Bararaeun Pak Guru. Eta pipi nu tilu ngagaralang. Kaula teh sasatna katarik kataji ka pati-pati ku Tuang Putra. Anu kiwari keur dipamerkeun dina papangungan nung. Nyai, doakeun ieu Aang ieu. Papi ieu ah. Ieu abi doakeun. Sae ah. Jing hasil dina saemara Nyai bakal kabantun. Papa doakeun. Mudah-mudahan bae wawa kawangsul ka nagara akang dek nyewa heula hotel berbintang. Bade bulan madu. Tapi hotelna hayang sisi rel kereta api. Abah Nyai teu ngajerit, dina ngajerit lagi mau kadenge. Moal makanan. Aya kereta api ngaliwat moal. Laras. Sae ulana. Mana jago saya marana ina urang pepeus ke cilana. Sae meniter. Parantos uninga pangintennya. Dah. Karena pelaturan saya marah. Apa? Wah, tos lami di dieu atuh. Di antawisna teu meunang mah pakarang. Deui, teu meunang nyolok panon jeung ngajong larangan. Iya. Deui, teu meunang aya tuntutan di mana aya kecelakaan. Ngaras. Tapi kudu bebas ku cara hukum saya marah. Nuhun. Parantos ditawis dina MOU-na. Geus, Memorandum of Understanding geus diteken ku ulah. Yen moal aya tuntutan di mana aya kecelakaan. Sae atuh nuhun. Mana jagona? Mangga. Toh, rupina dihaturkeun ka jago saemara. Walah, mak cia. Raden Setyaki. Laras. Mangga dihaturanan linggih. Ya, jago tiba. Jago tiba. Jago. Dihaturkeun ka para wiyaga. Aya naon den? Muga-muga dina sumpingna Laras jago. panuhun dina sumpingna jago saemara teh supaya dipirik ku lagu buhun. Lagu naon aden? Lagu Kebojiro. Oh, sae mangga. Ulah cara mangkukna. Pai mangkuk. Minta lagu buhun. Laras. Deur diberi gaplek. Tukang sarona nuju ka cai kula nalika. Diaturanan jago saemara. Jago tiba. Jago tiba. Iya. Jago tiba. Beres. Hai. Hidup jago. Hidup jago hidup.
sing tulus jadi dibutung akan dia beres mudah-mudahan ya Dewi setiap boma bakal kebantu gua mudah-mudahan poe bakal roboh sampean nuhun 15 poe disaksian gua akan yakin para raja nu kuat tapi keur akang Bima Kendra Sado mundur di medan tempur pantrang mulang di medan Danalaga mudah-mudahan poe ieu bakal roboh atuh bujang dina dinten ieu menit ieu ge detik ieu mangga teh teuing dalain sumener kana katibulan kagagahan ieu mung melaan nagara we anu bakal jadi riributan anu temahna rakyat bakal kababawa ya tapi ayeuna mah bebas ditonton ku rakyat jadi hiburan ya supados nepangkeun heula panangan antawis peminat sareng jago tawis kabersihan mana Bima Kendra ye Setiaki Baga Wilujeng Kasep ya Saguru saelmu ulah jaya. Saguru saelmu ulah ganggu. Tenan. Tika palung pansasona. Duh. Isun aningali bat suci tulang isun saraban tawura. Ya cu saja kuping basu. Saking hulip turang rasa, saking rasa bagi cahaya. Nun karuhun di dia, tulung. Duh. Roboh aja. Ya, kagak di karuhuna. Hei. Nyi, doakan dia akang nyi. Doakan aang ya. Rasa cekap sih. Cekap itu ngelang. Edon tuh. Lawan jago lawan. Lawan jago. Hidup jago hidup. Jago, beres jago. Hidup jago hidup. Hidup jago. Wih. Awas. Wih. Musik. Kade jago. Wih. Wih. Oh ya. Balik siya. Wih, goblok. Mantok itu. Hidup jago hidup. Mantok siya kena. Mantok siya kala kasungot wa kena siya kena. Balik siya goreng itu. Eta nu lalajo ti mangkukna eta secara wokan di masa urang eta. Balik siya bolotot. Balik siya bau awak. Baku sia geus nyurakan semah teh. Kala kasungut we oi jika nu heueuh. Balik siya goreng cangkeng. Wani turun gelut jeung Aisyah. Sok sia. Turun sia ka. Barsat sia. Goreng punuk sia balik. Puas ya puas. Dihaturkeun ka saderek Bima Kendra. Laoje. Laoje. Dina nuju oko pikiran pati ieu teu dilereskeun nyarekan anu nongton. Beas hidup sia. Hidup. Hidup sia. Ngadengekeun sia. Margi nu nongton mah bebas. Aya hak muji jeung moyokna. Bebasna anu nongton boga duit jajan teu boga duit ucrak eclok. Tunu sare teu rame balik. Balik eta. Bebasna eta nu nongton. Panuhun. Asa ulah ngaruksak kumpulnya. Bilih kajadian dinten kahiji kalang saemara roboh diseret kudu nongton akibat ditangtang ku patanan. Panuhun. Kangge ngahindarkeun hal-hal teu dihareupeun. Enggah.
waspada rakaatan pada tumarangan pada tumarangan nampu waspada rakaatan pada tumarangan nampu kena dihin pinasti sayang dina satengah uyah-uyahanana anu nongton di alun-alun nagara Lesanpura doh aya nu nyawangkeun ti kangangan hiji denawa jangkung gede Simardada ieu teh utusan ti nagara Jenggala-Manik utusan Prabu Yuda Kalakresna ya tapi pikeun ngalamar Dewi Setiaboma putri raja Kunirahangandika amui kadieu ganek kulan kadieu kadieu tuh dunungan ngageroan ieu babaturan nu ngalalarti pisan tuh Allah nutup otakna teh ngahaturkeun semua faktor Gusti ditarima kumaha abdi kedah ka itu cici ieu teh bangsa manusia nu sae marah teh nuhun lain bangsa urang geuningan ieu teh disaemarakeun budak awewe teh aduh anu jadi jago saemarana teh nyaeta adina anu ngaran Setiaki Setiaki Gusti eta teh Setiaki teh adina putri adina nu disaemarakeun bangsa aing mah moal ditarima ngalamar deui alah nanya lain bangsa lain bangsa deui dina nyana ge milu saemara moal ditarima kalayan awewe na ge moal daekeun ka bangsa aing ya moal tapi Gusti Prabu istuni nganti-nganti kasumpinganana eta putri laras tapi aya syarat deui anu beda kumaha carana numutkeun beja tinu beunang dipercaya nuhun aya eta putri teh ngaranna teh Dewi Setiaboma eta teh geus boga kabogoh geus boga papacangan saha kabogohna Gusti ai kabogohna teh papacanganna teh nyaeta Raden Narayana putrana Prabu Basudewa ti Mandura eta urukan cinta pertama Olo kumaha tuh atuh geuning disaemarakeun nyeta jigana mah ieu teh kulobana nu ngalamar pangna kieu teh leres wah eta tak kulantaran aing ditekan ku raja kudu kabawa eta awewe aing aya syarat carana sabab yakin meureunnan ai kedatangan kabogoh momoal teh sukaeun aing dek ngajadikeun Raden Narayana aing dek malih warni ngajadikeun Narayana ku aing dek di bawa ulin mimitina mah tak kumaneh wayahna dagoan di leuweung anu tuliseun oh di Malang Gusti sabab ilmu malih warna aing teh moal lila jam-jaman dibates urukan lamun aing ngabentuk deui kieu moal teu ngajerit eta awewe lumpat kabur tak kepung di leuweung siap
Sawiya si perkosa ku abdi di podaran siapa aing. Ulah pieulaan dunungan. Kage dunungannya. Anu dunungan. Goblok sia pikiran teh. Jan dunungan teh. Tak kitu euy, daguan di hiji leuweung. Ke di mana aya narayana mawa awewe ta eta teh dunungan maneh heuh aing teh. Eta. Sumuhun mangga. Mangga siap Gusti. Sakitu. Lajeng wae denawa. Tuh, ieu ge. Yuda kala denta Leres. meremkeun panonna ngawatek aji malih warna. Ieu ge. Dan nerahkeun ka ngawatek aji malih warna. Dan nerah ka ngawatek aji malih warna. Damar kanginan. Duh, ieu ge. Lir malam tumraping api saciduhing matu sakacaping nyata. Leres. Leungit diri nu sayakti ilang warna nu sanyata. Duh, jangelek ieu denawa utusan ti nagara Jinggalamani. Ieu ge. Jadi Raden Narayana. Ada teh, mana teh? Nepi ka percis kitu. Ada teh. Sate teh nu payunan teh. Dunungan maneh nu tadi? Uluh. Umuing kaling lah. Cuma kapi hatur Gusti. Oh, jadi rupana Narayana teh kieu. Paingan kasep. Aduh, paingan mencenges aduh. Akang enak nyampeurkeun ka itu. Dah, moal teu dirawu. Pasti moal teu dirawu di pangku ngaran-ngaran. Kabebene sajabat kitu leres Gusti maneh jaga di leuweung mangga siap kumaha parja? Tenang. Ulah cing cia. Ieu teu acan sah dianggap elehna. Apaan geus kagoler cia? Sumuhun tapi kaula rek ngitung ti hiji nepi ka 5. Ulah cing hitung cia. Saacana kaula nyebut 5 masih kene tiasa lugay dina harti aya keneh perlawanan. Doh, cing cia. 1 2 3 Ngalawan. Aya keneh leuwih pikeun ngalawan. Ngalawan. Kumaha aya keneh karepikeun ngalawan. Wah. Kumaha geus lieur. Kumaha itu Dewi Setiaboma panginten ngantosan beke mere hajat malam. Itu aja Doraka tinu kolot mana ieu. Bisa jadi Widi Doraka ti lieur ge ya duh. Larang. Doraka ti indung si Apli gitu. Bisa jadi. Kumaha geus ya. Alah. Oi. Nyai hambura we akang teh beger. Bade nyarakeun tadi na. Alah. Doh, balik potong maksakeun. Oh ya. Hidup. Ningakeun masih kene dicepeng ku jago saemara. Raden Setyaki. Hidup Setyaki. Jago hidup.
etang-etang reus jago mangarupina di haturanan ka patanang anu pamungkas nyaeta udak sategal mangga di haturanan lingih bae setiap boma dasar pemilikan kaulah setiap bobanya. Mudah-mudahan. Suta bingah ka giri-giri bingah kamar watas suta bingah ka giri-giri Rajang negara di pancal seberang udah satega bunga dina manahna beres wireh pamungkas teu aya deui saingan anu sanesna ngahaturkeun dari bunuh laksa ketiga bingahan sadari budak satega dasar milik teu pakiri-kiri bagja teu paala-ala setiap boma anu jadi kandungan kalbu bebene pamepes hate bebereuh anu geus maneh anu salaminangan sing dina ati sanubari urang peuting teu oleh kabayangkeun rupa anjeun ayeuna mangsana papanggih 15 dinten akang neuteup teu bosen geulis alus laur kade tangtung geulis bawang jadi endah bawati kudrat lir widadari lumungsur ti kakiangna malah wengi tadi gelis Allah akan impi muka impi hanya nyamperkeun ka akang mawa tuangan mawa snack bari netep seukeut socana lumata kakang kaedanan oge
Akang teh rada kaganggu jadi pamimpin di negara Akang teh boga pabojo teh rada pegek. Bari jeung gede ambek kelak timuru. Lumatak ayeuna Akang asa kagentian ku ninggal geulis Nyai. Anu kadua bojo Akang begung. Boga penyakit can cager-cager. Ayeuna masukan kaubaran Akang leuwih sumanget digawe jadi ais pangampi di negara Akang. Mudah-mudahan ya. Tapi adi betengan kaula anu ngaran Setiaki sakalian lamun teh mah eta Dewi Setia Boma kapimilih ku kaula eta budak rek dibawa ku kaula. Beres resep ku kasaktianana. Hebat ku kasaktianana rek dijadikeun patih di negara Akang. Wallah. Di negara kaula. Mudah-mudahan. Ya. Sae. Ai. Haket ternera. Pakai ternera ningali kakek kiri-kiri lagi ternera ya ingkang haningali ya Panatat Salagara Aula. Naon sih? Bisana aing sumangat gelut. Ya. Lamun aing dilalajoanan ku panutan kalbu bebene pamepes hate bebeureuh anu geus manung. Aya perang sang atuh tinggal ku eta. Sabab abdi karangsang aing tanaga. Sabab aing abeh karangsang kasumangetan tapi nah itu awewena tina papangungan. Amuy kangtos. Di barang aing datang ka dieu mangejatkeun manehna turun tina papangungan eta dina harti eta kasinggung anu taya papadana. Cing boga rasa maneh pati. Sak aing aku pinggal pati asa datangkeun deui awewena kana luhur papangungan. Buat dibawa ku narayana. Wallah. Lebih wirang we luar tina sopan santun ieu. Hah? Ai berjalan eta teh panginten palai kahampangan. Teu nanang ku aing ditungguan ku aing. Sorakan dia. Gerakan woi. Gerakan ya ulah aja geus sabuk. Gerakan aing ngobrol euy. Mangga dihaturkeun ka Jago Saimara. Hidup Sagero. Hidup. Iya pi ade beuteungan kaula. Setiaki? Iya. Mana awawena? Mana? Oh, nah Kakang Narayana teh lila-lila teuing ieu mau ngobrol teh. Wallah. Dicanda ku Raden Narayana leres pisan, paman. Kurang sopan teh jelema teh. Nya ge nyaho manehna bebenena cik atuh ka padieu teh urusan negara ieu. Harga diri negara dikamanakeun. Nama baik negara era ya. Wah, bisa luntur ku kieu ieu mah. Tu payus mungu di ratu teu layak aya di raja teu gini ngadi pamimpin kalakuan kitu patut. Tapi jalan terus sok. Da moal kasaha, moal jalir janji, moal lancar lincir luncat mulang udah tidak tergadang. Tetap anjeun bisa ngalehkeun kaula dina harti anjeun anu bakal jadi salakina lanceuk kaula. Benar ya. Tega lara? Tega. Pati? Tega.
sanajan aing eueuh sumangat sawa teu didalajuan ku kabogoh. Walah. Sok teu tuluy keur Setyaki ya. Siap. Gerak aku ku sampean poe ieu bakal roboh sampean bangga. Eueuh saingan aing bangga. Dipasakakeun salah partulakeun jalan. Salah tutunggangan. Partula bot cakan sana mas senadyan abot kaya batu kaya mas. Ora dia murid Kampung Selamar. Haji Mulati tegak ya. Surah merata jaya merata. Nyaka sapu bilang tatu. Aduh teluk ampar tiga. Ayo. Bro.
Giri hartina gunung Lucy sasi paingannya tak tersangka sarbuk sama yang doh hebat di jelema teh wah benar ulang tapi lain nganu harti kaula eleh dibalangkeun wah katenan bener rada tua sok jelema teh rada nya beda benten dina rupi ge pulang rupi juga jangan Raden Setyaki emut kana Purwa Daksina Purwa marang wiwitan Daksina wekasan hengge emut kana ajianana nyaeta Kidang Kancana wah yeje bisa nojer kana taneuh tur ngeblesat lumpat lir tatit doh anu dina waktu ayeuna digunakeun dan neraking kang ngawatek aji Kidang Kancana ngawatek aji Kidang Kancana dan nera dipunambat rasakeun kurang ajar can aya hiji kajadian ungar raja ngalungkeun si Setyaki dina karti aing anu bakal unggul anu bakal jaya dina poe ieu setiap bakal kabawa ku kaula ka nagara pinasti kersayang tumamparan doh yeege teka tingali ti katebihanana ngablesatna Setyaki beres nemerak dadana ieu Prabu Daksa tega hengge ngajengkang ngaluarkeun getih hirup tina baham tina pangambungna beres dina harti ieu raja ngalepaskeun nyawa ku kakuatanana Kidang Kancana kaluwihan teuing anak ini ida mana we teh moal kieu dugi ka ngapurilang kitu sosok kumaha panesya cincak kumacaya cia bos kitu tah cia kasadayana para penonton walah kumacaya disuhunkeun luntur kalbu jemar mana aya naon ieu kange menghenimkan cipta kalayan ngadua geuning ieu patanang anu pamungkas teh doh kumaha cia urang sadayana ngiring bela sungkawa leres mudah-mudahan arwahna ditempatkeun dina tempat anu nikmat wah maot batur eta nepi ka hanteun akal pasat tigana mah hidup jaga hidup untuk saya perhatian ya mah kangge panghormatan mohon cia urang sadayana urang sami meredih kana asihna Gusti menta kana murahna nu kagungan kasep pangna diayakeun MOU ge manehna kudu neken kudu nawis yen nanakeun di mana aya kajadian maot teh ulah aya tuntutan naon-naon mangga dihaturkeun ka patugas ti nagara panca seberang gerak sanak layona kalayan sadayana ngiring bela sungkawa
Maturkeun ribu nuhun laksa ketika bingahan anu parantos ngarojong anu ngabantos kana lancarna saemara. Dikawit dugi kawakasan kalayan dina bubarna panuhun ulah paseret-seret pilih aya nu kakantun nuhun kasadayana anu parantos ngadoa kana naon nu paha lancarna saemara. Kasih tuang raka teu mulih deui duka ka mana. Acuk Setia Boma dicanak ku Raden Narayana. Teu payus munguh di anak ratu, teu wajar di anak raja, teu kining aya dina pamimpin kalakuan urang kitu batur. Luar tina ramah tamah sopan santun eta urusan negara wiwirang ieu. Sumuhun eta ulah. Kurang ajar sidik awewe keur disaemarakeun. Urang teangan paman. Ya. Aduh. Kayu agung babar wetes sami rempel godonge. Rempel sami pang-pang sekar mekaring dalike. Galike pandele si Pandanaru Raden Setyaki nafsu ngagudug-gudug amarah teu kawadaan. Yen amakna ka Raden Narayana luar tina ramah tamah sopan santun sidik putri keur disaemarakeun. Allah tangtos ulang. Di pilarian ka kidul lapur kawetan teu aya kakaleroleh ka kulon kosong. Aya beja tinu menang dipercaya cenah Raden Narayana nyanak Dewi Setia Boma teh kaleuweung. Kukituna Raden Setyaki teras ngabeledik milarian Raden Narayana. Sedangkeun di leuweung di alas Uwan Nawasa di tiap-tiap rungkun gawir parantos sayoginya tawala dia balad buta anu parantos di jangjian kudetia kalayuda ti nagara Jenggalamani. Doh ieu ge hempak merbayak sadina luhur cadas anu ngampar katenan nganti anu milarian putri kakasih Setia Boma. Beres. Dulur-dulur. Doh, aya naon bulan? Urang menang tugas pikeun ngadaguan di dieu. Oh, iya, katenan di dieu ulang. Ayo minta supaya kumpul di lengan tosan Gusti Senopati. Ulang. Uing milu. Sudah, sahan milu. Uing milu. Ayo. Asih. Ayo tuturkeun hayang milu.
Gadengan Aduh datang juga garo tete uti mun urang aduh dipurudulkeun aya sacangkireun kemani eta tadi aduh purudul aya sacangkang rokoeun aya alah joge getret kanu sirah Dararamang sadayana aya pangesto kulan aya pangesto nuhun ari damang mah ari salira damang cekap nuhun cekap eta enjing keneh bade angkat ka mana lain rek angkat ka mana apan ngadaguan dunungan nah dununganana nuju ka mana nuju ka nagara Lesanpura dupi maksana mah rek nyanak awewe karana teh Dewi Setyaboma margi Raja Kaula Prabu Yuda Kalakresna sumuhun di nagara Jenggalamanik katarik kapati-pati kapentang asmaragama ku eta kaedanan ku eta istri sae nya teuing dunungan menikah kerepekan langtos dan bogoh pengintu anggota dunungan maka kakara deui boga kabuh hayang kawinna teh kakara beger ya mudah-mudahan mudah-mudahan dalam menjadi mamureun dewek tereh nyate bagja aing tereh nyate tereh ngagule meureun mah tunu ieu teh kakara hudang sare paingan atuh tinggal lumayan menang laleur jang sasarap umuluk menang laleur hayu ka dulur-dulur kaul heula ketua sae Bapak guru Tasim ya eta teh dulur uing kade Pak Udin Hasanuddin ga Pak Udin Hasanuddin aya sekali Ibu Carmi Boyati Cecep Guntara aya kaul heula ka urang dieu mangga sae tuh aduh ulah leret ini kena disorot ku bulan deui bulan tok aya bulan sagede batok ada kalau baheula kitu ayo batur-batur sae awas iki duh duh Sarikit Cengklak aji paingan mulai hirup kurang masih satu sing kuring akan waktu ulat pupunya waktu sing terang apa ngaji waktu
babaturan kang geus mabok ngagoler ngerakeun panona bulan aduh najan ka babaturan beuki mabok kena nyaas balaga hayang katangan ajrag-ajragan bari mabok hayang katangan ku bapak balaga hayang katangar ku Bapak Gubernur Bapak Ahmad Heriawan hayang katangan ku bapak camat hayang katangar ku Bapak Bupati Karawang balaga hayang katangan ku bapak camat hayang katangar ku Bapak Camat balaga hayang katangar ku Guru Taslim balaga hayang katangar ku Nulalajo Nulalajo ngadaguan balaga moal hayang katangar ku Bapak Udin Hasanuddin tapi lebar kecan balaga sia teh mabok teh diharamkeun ku agama ku nagara teu meunang batur mah hayang cager deur ngakeringan maneh hayang geuring ngarusak generasi sia teh mabok wae kadolet aing lah jeung aing mah da mealo waduh hampuraeun jelema mabok tong macem-macem ka aing besi didodet ku aing Aisyah mabok naon ngenom da mealo aing nginum naon uti teh halo coy jaji beak sabaraha botol sia nginum beak 7 botol demi Allah maingan beak kabeh naon beak demi Allah 7 botol KTI anjing lo goblok gitu KTI macam-macam ka aing didodet ku aing anjir aya lampu patromak di luhur anjing bulan goblok bulan kadole anjing na mabok aing mah bebas ya teh didenge teuing bari lagi atuh jelema mabok beak sabaraha botol 7 botol aing na demi Allah beak kabeh beak nu hiji pepes luy nu dua leungit anu opat aya nu maok Aisyah mabok kunaon mabok ku neneangan minuman anjing aing mah demi Allah aing didenge teuing Bealo macem-macem ka aing didodet ku aing anjir panon poe jadi loba lampu goblok panon poe lampu bari lagi aja nah gitu akibat mabok teh sagala lohong aing mah mabok aya alasanana nginum aing mah tapi aya nu nginum aya nu mabok henteu nginum eta leuwih bahaya mah goblok nah aya naon mabok naon mabok kakawasaan mabok harta kekayaan mabok jabatan teu nyaho duit nagara teu nyaho duit rakyat dileg-leg ku sorangan leuwih ti mabok nu kitu tapi heueuh bener aing ngomong tapi hade goreng jeung dulur dia buruk-buruk papan jati atuh bawa ayo sia kurang ajar bawa kalangan batu jeung karesa leles tuh rajik
Bade cantik sekali. Eta rambut tapi kagomplong. Aduh, kayak Ayu Cing, kayak Ayu Ting. Hello everybody. Halo. Ngenalkeun nami abdi Saha? Agnes Monica. Paingan geulis atuh. Paingan rambutna gomplong. Neng Agnes saenya. Aduh gomplong sekali. Rambut abdi sahe. Cantik. Apan ieu mah sering dikrimbat. Oh, ai Nu ieu sering dikrimbat tak upami ieu diletak juri. Paingan bolena. Mata keledis. Okay, Nayaga. Ya. I want to dance traditional from Sundanese Jaipongan, okay? Okay, please. Please.